tenang lah, kayak suara ngiring. Udah direret, nah hari tos pas pengkolan, pengkolan ngepayun. Ada karunya, karangnya bener-bener buah-buah. Awalnya terus diperkosa, kayaknya. Lalu bapak tetes manggung. Hari anjing teh kedah manggung deui. Para mengina mah henteu. Sonten, sonten teh dibuah dua. Urup ah jintis teh. Ucu, tong uih lah, mendingan nong dia ada dia. Ada teh nyanak gentos teh. Iya ayalah. Atuh ka cekap gerak cenah. Aduh. Asa teraosnya ya nubunungan mau dianggo. Ah emang suruh ae ah. Kalau naon atuh cenah. Sugan aya mobil teh. Cek kieu we atuh cenah. Ame anjing-anjing aya di dieu ya anggo ceung motor aa cenah. Kan eta teh motor hadiah ti ieu. Di BJB hari tata terus ah nyesok anggo sama anjing-anjing di dia jam genep yang terletas di dia siap cinta di anggo ta hari palebah iya SMA paling ditun SMA di Congyang mah 200 meteran lah aya gapura gini ya gapura eta aya warung di nyate tenang-tenang lah aya sorak ngiring cina. Jadi reretnya hari tos pas pengkolan, pengkolan nupayun ada karunya ngarandeg buah-buah awal tos diperkosa cerita dia ah wajib iya mah cerita ditulungan wih doi motor teh baru wih doi disorotkan ta eta teh lampu mohon panu aya nama sok paremnya motor teh yeah. Anu kapung kurma henteu pan istanarkeun ge hurung kene mun hurung wae lampuna teh teteh eteh neng hayu bareng ngiring mah teteh acara teh aya wae jawab ditingali wah boting nang layusun teteh wah terus diperkosa teteh ditingali ka lebet ka warung da mung sakia di ieuna teh di hadangan teh teu aya teh enak naon. Tah ah cenah teh juri kitu cenah teh hayu rek milu mah tutuna teh kitu wae teh rada sombong tah teras we ieu maju nah cenah teh asa beurak asa nyanak pare sakintal gitu karaosna teh lamun aya jalan awon mun magibog gibog direret teh kitu. Da teu aya naon cenah muringkak nya teh. Maneh teh tulus milu cek bapa teh bari cicilan mah eta. Aliok ka payun deui. Tiap ngagajrug kitu aya anu awon ngagibeg. Yeh cenah teh. Milu sok cek teh lamun aya kawani mah nemongan, geulis teu maneh teh cuma mata aja. Geulis teu maneh teh bari ngaliuk mah kitu teu aya da. Ari pas Cilalaren jamu ceket desa pan aya makam pan dituna. Turun sia teh teh tul babalan maneh di dieu bisi talapung ku aing cek coba bapa teh. Suan teh turun anger keneh. Hari pas di Cilalaren pas pundunan ya, saya pundunan. Turun sia goblok cek bapa teh. Bisi ditalapung ku aing cek teh. Eta mah karaos motor teh juga dijongklokkeun apa milar rem kikiwan kumaha metiknya emut ieu teh metik di rem ku panangan eta untung ka rem pemita ieu mah ka solokan ruas tah oh teh bener turun di dieu si goblok teh teh tah ka bumi we mamartos ka si mama teh ka pembajo aya nu milu teh begitu nya dobrokeun tuh jadi muring kakeun geus dagus turun saya tadi Cilalaren cek bapa teh nya geus turun di Cilalaren cek teh mana cenah tong sok ngan jago cenah yeuh nu kitu
di bawah ada karunya ternyata tadi ada surat teh jelema ternyata nyebut ke ngiring gitu apa teh wah nanaon ternyata disusul di tanah menanu gitu ternyata